Asalkan teu kenging runtuh hatena we. Itu pangyanakeun itu bantal bantal rencana. Ya. Itu nu itu nu itu. Anu mana? Nu hideung. Nu hideung, nu ieu. Nya tuh. Ieu mah guling. Nya. Itu Ya. tuh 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 nu balik. Ieu nu mana? Nu ieu. Sanes. Nu mana? Untuk nu pangkar, nu pangkar. Teu aya, teu aya deui. Oh, nya tuh biasa gitu. Tamat saumna asa nun. Alhamdulillah atuh tamat atuh. Alhamdulillah kumaha Cimot tamat. Alhamdulillah tamat. Alhamdulillah tuh gitu mengiring dia. Alhamdulillah. Buka sarang naon tadi? Kolak. Sarang kolak cangkaleng, Oh, sarang candil, candil. Candil. Abi mah tamat, abi mah udah berangkat boga teh tabuh asar. Tabuh asar bobona teh tabuh sabaraha? Tabuh teh tabuh salapan. Ti tabuh salapan? Nya. Terus netepan zuhurna kumaha? Ngodo. Nya. Da teu emut atuh. Teu emut-emut asar. Nya. Nah, atuh teu miwarang panggugahkeun ka Cimot. Ada isin bari miwarang lagi. Nah, isin, isinna kunaon? Isin ah. Bari ngaganggu. Teu kawagel da Cimot mah. Aslina teu kawagel. Aya rencana bukber Pabara, aduh. Pabara kemana wae ieu Pabara. Aduh, sehat dulungan. Heh, Ridwan. Bukber sareng saha asa nun? Ini masa teh aya rencana bukber teh. Sareng saha? Ini sareng saha we atuh. Ah, ya. Aya? Aya. Oh, kayaknya abi bade ngajak bukber. Hayu atuh iraha kaping sabaraha? Ah, sanya-sanya kamu. Mau nuhun. Anyar eta nuhun. Biasa ya dunungan keur meujeuhna kita. Ya. Terus mam, teh. Aduh, atas emam. Alhamdulillah. Iya. Ada lanceng Pak nu kamari mah. Saha? Oh iya Pak. Dia biasa rekan bisnis. Oh, bohong. Saha nu ngagelenceng saha saha? Sanes nemu ieu ngagelenceng gitu kamari. Mohon saha naon nu ngagelenceng teh naon? Mastaka. Ya. Mastaka saha? Mastaka si Black ah. Tata mam? Atos. Mam naon? Mam sangu. Oh, lamun buka emang sok langsung kana ieu? Henteu, minum teh heula tadi. Oh, abi mah tara abi mah mun buka teh. Sok langsung kana naon? Bala-bala we abi mah cekap dua, abi mah kopi atos. Bala-bala sareng kopi raos atunya. Nya udah deh. Tos Dicengekan teh, dicengekan teh. Cengekan atuh. Raosnya. Nya. Tapi nah, tapi kapan sunah Rasul mah upami bade buka puasa berbukalah dengan yang manis-manis. Nya atos abi berbuka nu manis tapi da angger kurang manis, manisnya ada di kamu semua. Alas ya barudak. Iya. Gitu. Oh, mohon apa? Ya. Mangan. Upami upami tuangan namanya sareng naon? Acan beli tacan tuang. Atuh geura tuang. Ah, abdi mah da engke we abdi mah Januari. 2 Januari. Oh, Januari mah tos we nya sakali disarengkeun sareng sahur. Sekali we. Alhamdulillah artinya ameh irit. Ya irit tapi mah alhamdulillah. Eh kamu udah parab tuh. Henteu. Henteu. Bagja teh kitu banyak aduh. Ya, insya Allah. Alhamdulillah tuh. Umur parab. Pokokna mah kami mam teh cekap sangu sasendok atos. Oh, bagja alhamdulillah. Bagja alhamdulillah. Nya karasan pan kedah ngiritnya gitu. Mau seueur bayar. Coba sakedap deui bulan ieu lebaran apa Lebaran. Nya. Jantan kedah ngirit. Lebaran. Cek dulu mana. Bangun. Bangun atuh abdi di kantunannya kedapnya. Mangga. Tiap kali ulem deui nya. Mangga, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.